Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirin, usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ustad, para tokoh masyarakat, wabil khusus al mukarram Bapak Kepala Desa miwah jajaranana, al mukarram Bapak Ketua DKM Masjid Jami Al Islah miwah jajaranana, mudah-mudahan ku Allah sadayana dimuliakeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ketua RPM, para ibu, para bapak, santriyin, santriyah rahimakumullah. Tipayun puji sinaran syukur hayu urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wengi anu ayeuna urang tiasa kempel ngariung dina ieu tempat anu insyaallah barokah sareng pinuh ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sinarang salam, mudah-mudahan salamina dilimpahkeun ka junjunan urang sadaya habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka para kulawargina, para sahabatna, para tabiin tabiatna, oge mudah-mudahan mugi ka urang sadaya selaku umatna, mudah-mudahan urang kenging syafaat di mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu, para bapak, santriyin, santriyah rahimakumullah. Alhamdulillah dina kesempatan anu ayeuna sim abdi tiasa hadir kempel ngariung sareng ibu bapak sadayana oge para santri nu sami-sami hadir. Mudah-mudahan kempelna urang di dieu hiji urang kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua sakumaha nu kauninga urang bahwa dina sasi Ramadan teh aya hiji peristiwa anu luar biasa buktosna nyaeta malam Lailatul Qadar. Ada yang tahu adik-adik malam Lailatul Qadar tanggal berapa? Adik-adik ada yang tahu? Ayo terang tuh. Nah, insya Allah menurut para ulama nutos mukasyafah
ari muka sapah teh janten tos dibuka hijab ku Allah dugika tiasa memprediksi tiasa ngira-ngirakeun iraha terjadina malam Lailatul Qadar. Nu mana Lailatul Qadar teh saur Allah tadi dina ayat disaurkeun Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Satu malam Lailatul Qadar itu senilai sareng 1000 bulan. Agung teu? Nah, mudah-mudahan urang kempel di tempat saur para ulama bahwa Lailatul Qadar itu tiasa ditemukan, tiasa diharapkan dina sasih Ramadan 10 hari terakhir. Berarti kawit tanggal sabarata 20 hiji sampai tanggal 30. Di antara 20 hiji sampai 30 saur para ulama nu paling diharapkeun teh adalah dina wengian anu garanjil. Berarti tanggal sabarata 21 23 25 27 29. Nah, berarti kalau sudah tidak ditemukan pada hari ke-30 berarti entos kurang tos teu kabagian malam Lailatul Qadar. Ayeuna wengian sabaraha ya? Hah, sabaraha ayeuna? Wengi ka sabaraha ayeuna? 28 27 20 sabaraha ayo teh 27. Berarti ganjil atau genap 27? Ganjil. Ada harapan teh urang teh Lailatul Qadar? Ada harapan da makana ayeuna urang kempel di ieu tempat hiji kempelna sing husuk. Sing naon cenah? Sing husuk. Tekenging rame, tekenging kukurilingan, komo ucing-ucingan ya di masjid, gitu kan? Cenah abdi mah hoyong bari ngemil, silahkan ngemil mah. Wios ngopi, mangga. Bapak-bapak bade nyesep, terang nyesep teh. Ngarokok, terang ngarokok. Mangga, gitu kan? Nu penting tekenging lulumpatan. Siap semuanya siap? Nah, dengarkan ya. Para ibu, para bapak santriyin santriyah rahimakumullah. Sanaos mung masantren kilat saur tadi panitia. Insyaallah ieu teh termasuk santri. Termasuk naon cenah? Santri pameget disebatna teh santri putra, istri disebatna teh santri putri. Naon cenah pameget disebatna naon? Santri putra, istri disebatna naon? Santri putri. Nah, saur Rasul ya, terang teu ka Rasul. Nah, saur Rasul ari jalmi teh ditingali tina keilmuanana, kemuliaanana teh dibagi 4 kelompok. Sabaraha kelompok cenah? 4 kelompok. Nu kahiji saur Rasul kun aliman. Jadilah Anda orang yang berilmu dan mengamalkan ilmunya. Nu kahiji. Tah mah kanggo para ustad ya. Kang Abin, Pak Yus, teras Pak Kuwu sareng para jajaranana, ieu alim berarti gitu kan. Hiji berilmu, 2 mengamalkan naonna ilmuna. Nu kadua upami teu sanggup janten alim urang masuk kelompok nu kadua naon? Ao muta'alliman. Naon cenah? Muta'alliman, seorang pelajar, santri. Nah, berarti orang masuk ya. Santri. Muta'alliman. Nah, berarti orangnya masuk. Orang-orang yang mulia, gitu kan? Menurut aina Rasul, menurut Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, au mustami'an. Nah, jangan lupa tilu.
mustamian pokokna madangukeun ceramahna engke di akhir aya kuis dihadiahan ku paku leres da paku siap teu kuis ku paku hadiahna pokokna door prize THR pokokna mah siap awas nu nuntutan moal kabagian THR di paku tah siap semuanya siap mana semangatnya sallu ala Nabi Muhammad luar biasa pada semangat. Nah, yang ketiga mustami'an. Kalau kita tidak sanggup menjadi seorang alim, tidak sanggup menjadi seorang santri, maka jadilah pendengar yang baik dalam pengajian. Jadi naon cenah? Pendengar yang baik. Taya mah biasa nate kelompok mustami mah para ibu-ibu, para bapak-bapak. Margi naon hadir nage teu nyandak buku, teu nyandak pulpennya. Tuh, ari barangkali makan nyandak buku, nyandak pulpen, taya mah santri nu nyandak buku mah. Bapak-bapak mah masuk kana kelompok nu katilu. Naon? Mustami, pendengar yang baik. Nu kaopat upami teu sanggup jadi alim, tidak sanggup menjadi muta'alim, tidak sanggup menjadi mustami, maka masih ada pilihan keempat, muhibban, mencintai orang alim, mencintai orang yang belajar ilmu, mencintai para ahli-ahli pengajian. Kata Rasul yang terakhir, wala takun khomisan, jangan sampai kita menjadi kelompok yang kelima, alim bukan, santri bukan, pendengar bukan, cinta pun tidak. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, para ibu, para bapak santriyin santriyah rahimakumullah, yang akan saya bahas pada malam ini jadi letter BK-nya campurnya biasnya ngartos tuh bahasa Indonesia Sunda ngartos tuh pilih ada abi baca teu ngartos Sunda teh hoyong Inggris siap lah thank you wae mah biasa abdi ge insya Allah. Nah, dina kesempatan anu ieu hiji abdi bade ngabahas seputar Lailatul Qadar. Seputar naon cenah? Lailatul Qadar. Bahwa peryogi kauninga malam Lailatul Qadar itu aya asal usulna, aya sejarahna. Kunaon ayeuna umat Rasul dipasihan malam Lailatul Qadar? Ada yang tahu kenapa sebab ini? Hah? Ada yang tahu tidak? Nah, kapungkur di zaman Rasul. Yo ngadongeng dia. Di zaman Rasul, ketika Rasul berkumpul sareng para sahabat kasapertos kieu ngarariung kitu kan curhat sharing sareng para sahabat. Tak kemudian Rasul menceritakan satu sosok manusia anu mana eta manusia teh hidupna di zaman Bani Israel, berarti umat sebelum Rasul, beberapa ratus tahun sebelum Rasul lahir. Nah, dina kitab Durratun Nasihin disebutkan bahwa eta jalmi teh namina teh Sam'un. Saha cenah? Sam'un. Eta Sam'un teh sosok pejuang Bani Israel, seorang pemuda yang beriman. Kitab Tafsir Ibnu Katsir nyaurkeun bahwa Sam'un bukan sosok manusia biasa, melainkan dia seorang nabi yang hidup di zaman Bani Israel. Jadi menurut satu riwayat eta teh pemuda pejuang Islam, menurut riwayat nusanes mah eta teh seorang nabi. Saha cenah namina teh? Hah? Sam'un.
Sam'un itu adalah sosok manusia pemuda yang gagah berani, gagah kuat, gitu kan, urat kawat, naon deui tulang besi, naon film mana mira teu geuning, tah nu difilmkeun mah jadi sosok Samson, ciri teh eta Sam'un eta teh. Sam'un jadi naon? Samson mirip teu? Ayalah miripnya. Nah, jadi perlu dikauningan. Jadi seueur film itu kan nu ditampilkan itu ternyata asbabnya atau asal usulnya itu seueur nu diambil tina Al-Qur'an. Seueur komo film azab mah tina Qur'an hungkul. Gitu kan? Mayat ayeuna tidak bisa naon, tidak bisa menggoreng. Oh, tarang gorengnya mayat banyak. Mayat tercebur ke minyak goreng misalnya gitu kan. Oh, kenapa? Karena cenah di dunia nanti tukang nimbun minyak goreng. Oh, film eta mah. Tapi tidak semata-mata film ditampilkan, skenario dibuat terkecuali hiji eta teh aya fakta aslina. Leres teu? Sok gitu kan seueur film komo kisah-kisah ayeuna naon Islami. Nah, termasuk film Samson ya dina film na TV aya Samson Betawi, aya Samson naon deui? Seueur kan benten-benten Persi. Nah, dan ternyata film Samson itu diambil tina tafsir Ibnu Katsir, gitu kan, bahwa dicarioskeun dina surah Al-Baqarah ayat 240 dicarioskeun di dinya aya hiji sosok laki-laki nu gagah perkasa nu jadi pejuang Islam. Setiap aya kemunkaran pasti dihabisi pokona mah. Aya nu maksiat dibantai pokona mah. Dugi ka eta Sam'un teh teu aya anu ngelehkeun balas kuat. Persis siga naon? Samson. Kuat teh Samson. Sok Samson makan ti alit keneh mun dina filmnya hitutna ge matak ayeuna ngapung lain musuhna. Betul teu? Beledug gitu kan ngacleng ka musuhna teh gitu kan direjeng ku sarerea ngararacleng tah. Ternyata dina Al-Qur'an pun seperti itu kisahnya. Nah, jadi Sam'un itu seorang pejuang Islam. Dia hidup di zaman Bani Israel, berjuang melawan kemunkaran, teu kaum aya nu maksiat pasti dihabisi. Dugi ka orang-orang kafir dina waktu harita merasa resah. Merasa naon cenah? Resah. Pusing gitu kan aya naon seorang pejuang bari eta pejuang teh tidak bisa dikalahkan ku sasaha. Nah, akhirnya mereka berpikir Samson teh ieu teh da jalma ieu teh. Gitu kan Sam'un teh manusia, pasti yang namanya manusia pasti punya titik kelemahan. Betul apa betul? Gitu kan awas bisi urang aya nu gagah dikadek teu teurak ditojos teu tembus, suatu saat mah aya lemah. Nah, makana harus hati-hati. Nah, akhirnya orang-orang kafir bikin skenario kumaha carana supaya eta Sam'un teh lumpuh, gitu kan, teu bisa ngabantai deui ayeuna pamunkaran, orang-orang kafir bebas berkeliaran. Akhirnya maka dibujuklah seorang wanita cantik. Wah, sigana film persis ieu mah. Sigana naon? Na film aya wanita cantik, kemudian ayeuna dibujuk ku orang-orang kafir, diburuhan pikeun ayeuna ngagoda Sam'un. Kita ngagoda tah. Naon tujuanana? Ketika sudah tergoda engke supaya bisa diketahui di mana titik lemahna Sam'un. Nah, akhirnya dibujuk gitu kan, dan singkat cerita dia menikah dengan wanita cantik itu. Wah, nikah pokokna mah eta Sam'un teh.
Ketika sudah menikah, ya namanya laki-laki pasti sok rada meleleh ku istri mah. Terus deh. Sakumaha galakna bapak-bapak ieu mah di dieu kitu kan. Wah, di luar berkuar-kuar, eueuh ka bumi mah biasana sok rada melepes. Gitu kan, sieun ku mamah di bumi. Nah, biasana, tapi insya Allah di dieu mah semua laki-laki tangguh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, ketika ayeuna Sam'un sudah menikah, maka ditanyalah oleh istrinya. Wah, pasti turut kan ke istri nama. Soalnya mun teu turut, wah cek istrina mun teu turut moal dikasih jatah pokona. Jatah naon? Makan. Jatah naon cenah? Jatah makan. Gitu kan? Nah, akhirnya dia dibujuk kemudian dirayu, ditanyalah Sam'un di mana titik lemahnya sampai dia tidak pernah bisa dikalahkan ku sasaha teu aya nu bisa ngelehkeun. Kumaha cek eta Sam'un, saur Sam'un, yeuh kekuatan kuring teh aya dina rambut. Dina naon cenah? Dina rambut. Mun dina film dina naon cik? Dina bulu kelek tapi banyak. Dina bulu kelek cenah kekuatan teh. Ketika Samsona tertidur, kelekna dicukuran jadi lemahnya. Nabi lemah gitu. Nah, menurut itu kitab, ternyata Sam'un berkata bahwa kekuatan saya ada pada rambut saya. Nah, akhirnya eta si istri mencari kesempatan kumaha carana supaya Sam'un bisa digundulan eta. Rambutnya bisa dipotong supaya eta Sam'un bisa dilumpuhkan. Wah, akhirnya biasa dibujuk, dirayu, dikasih makan banyak gitu kan. Wah, capek kan, tunduk. Akhirnya Sam'un tertidur. Ketika dia tertidur, rambutnya dipotong oleh istrinya, digundulan gitu kan. Dan betullah ketika ayeuna Sam'un digundulan, ternyata ayeuna Sam'un teh jadi lemah, kekuatanna hilang. Sampai-sampai menurut sejarah Sam'un itu matanya ditusuk jadi lolong tah socana, cepilna digeureut, pokoknya habis dicabik-cabik ngan teu jasadna baru gitu kan. Tah sampai-sampai Sam'un itu disalib gitu kan, di talian dina tihang, disalib tapi belum dibunuh. Ya rencananya mau dibunuh. Tapi ketika ayeuna Sam'un tos di talian itu, dikarenakan cek tadi Sam'un adalah sosok pemuda yang kuat imana gitu kan, pejuang Islam. Akhirnya Sam'un ketika dia dalam keadaan darurat ku Allah, kekuatannya dikembalikan di seketika. Akhirnya eta tihang bisa dirubuhkeun gitu kan, socana jadi bisa ningali deui. Alhamdulillah. Ya persis na film lah gitu kan. Nah, Sam'un itu berjuang gitu kan, sampai menurut sejarah kurang lebih dia berjuang selama 1000 tahun. Bayangkan jadi pejuang Islam 1000 tahun, kumaha teuing pahalana tah bari tara maksiat. Kabayang teu Pak pahalana sakumaha? Nah, ketika Rasul menceritakan kisah eta di payunan para sahabat ngaraos kabita ayeuna ku sosok Sam'un anu jadi pejuang Islam gitu kan ribuan tahun da kabungkur bayuswana para ranjang. Ketika ayeuna sahabat merasa naon, merasa hoyong ayeuna gaduh pahala nu saperti kitu, akhirnya para sahabat minta ka Rasul, ya Rasulullah nyuhunkeun atuh ka Allah lah supaya umat Rasul ge aya nu gaduh pahala sapertos kitu, pahala nate tidak terhingga. Nah, ketika ayeuna Rasul disuhunkeun ku para sahabat, Rasul mah tidak bisa kumaha. Naon margina, naon nu dilakukeun ku Rasul, naon nu diucapkeun ku Rasul itu terkecuali atas bimbingan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, akhirnya ketika Rasul ngaraos hoyong ayeuna gaduh pahala seperti itu kanggo umatna,
datanglah malaikat Jibril membawa wahyu yaitu surah Al-Qadar. Kumaha surah teh? Sok baca sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama. Inna anzalna lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Shadaqallahul adzim. Jadi ketika ayeuna para sahabat nyuhunkeun ka Rasul hoyong pahala nu ageung, Rasul sami hoyong pahala kanggo umatna, maka sumping malaikat Jibril nyandak wahyu nyaeta surah Al-Qadar bahwa kanggo umat Rasul aya keistimewaan biasa mengimbangi ayeuna pahala-pahala umat anu kapungkur di mana-mana umat Rasul menemukan malam Lailatul Qadar. Nah, salajengna kumaha cenah ayeuna carana supaya urang kenging Lailatul Qadar. Maka di antawis carana adalah saur para ulama, saur Rasul bahwa urang teh kedah ningkatkeun kualitas ibadah urang selama sasi Ramadan. Gitu kan? Naon margina Lailatul Qadar ku Allah ku Rasul teu dipastikeun waktosna. Sugan diumumkeun tanggal sekian Lailatul Qadar. Tanggal sekian Lailatul Qadar henteu. Naon margina? Hiji supaya ayeuna umat berlomba-lomba dina ibadah ka Allah. Nu kadua eta teh bentuk kanyaah ti Allah. Dalamun ayeuna diwartosan ye malam Lailatul Qadar teh iraha, pasti semua aktivitas terhenti gitu kan, sadayana muru Lailatul Qadar. Tak dirahasiakeun. Tah makana urang berlomba-lomba, mudah-mudahan urang dina sasi ieu kenging keistimewaan malam Lailatul Qadar. Salajengna naon cenah cirina jalmi nutos ngengingkeun Lailatul Qadar. Pan sulitnya dicirikeunnya. Ieu teh tos kenging teu acan, urang teh kenging atawa teu. Nah, saur para ulama bahkan tadi dina ayat anu tadi disaurkeun bahwa ketika malam Lailatul Qadar para malaikat itu lungsur ka bumi. Gitu kan, sumping ayeuna ka tiap-tiap tempat, sumping ayeuna ka tiap pelosok. Dikarenakan malaikat turun sedangkan malaikat terbuat dari cahaya. Maka ketika malam Lailatul Qadar cahaya dunia itu akan terlihat redup. Terlihat naon cenah? Redup. Mun enjing-enjing biasana matahari teh nyorot panas. Ta upami ayeuna wengian Lailatul Qadar mah enjing-enjingna teh saur para ulama bakal terasa sejuk, moal panas teuing, moal caang teuing. Naon margina? Kalah dengan cahaya para malaikat. Cenah ari poe kitu mah da sering ngomong musim hujannya enjing-enjing tos ayeuna pararoek tos mendung wah meureun ieu cenah Lailatul Qadar. Oh tiasa hatina teh lembut. Naon cenah? Hatina lembut. Biasa nama ieu teh gede ambek gitu kan, teu gaduh artos ambek-ambekan ayeuna mah jadi luluh lembut. Biasa nama ayeuna ieu teh tara ka masjid geuning ayeuna mah sabada Ramadan ieu mah rajin ka masjidna.
Nu kapungkur mah ayeuna tara sedekah ayeuna mah rajin sedekahna, berarti dia sudah mendapatkan kemuliaan Lailatul Qadar. Ta eta nu paling utami mah ditingali tina aya perubahan atanapi hungteuna upami aya robah berarti ngengingkeun kemuliaan Lailatul Qadar. Paham semuanya, paham? Nah, itu poin pertama. Nu kadua sakumahrina tema mantapkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian sebagai landasan moral di era global. Nah, ini khusus untuk anak-anak muda. Tadi macam orang tua eta mah bagian ibadah gitu kan. Ya anak muda ya. Anak muda, harapan bangsa itu harus yang pertama mempunyai iman yang kuat. Naon cenah? Iman yang kuat. Kenapa? Ketika iman tos kuat mah engke urang janten naon wae ge bakal sukses. Bakal naon? Sukses. Ketika orang jadi seorang pejabat tapi hatinya kuat imannya, jadi pejabat yang beriman. Jadi pengusaha umpamanya gitu kan, ketika hati nak kuat imana maka jadi pengusaha anu beriman. Bahkan cek kasarna yeuh, cek kasarna mun ayeuna seorang pemuda ayeuna imana kuat jadi maling pun maling yang beriman. Tapi naudzubillah, jangan ada yang menjadi punya cita-cita menjadi seorang maling walaupun beriman. Jangan atuh eta mah. Ini bukan warga. Gitu kan? Maka janten naon wae urang ke di masa depan ketika iman kuat, takwa ka Allah pasti sukses. Sok, teu kedah jadi ustaz sadaya atuh saha rakyatna. Sok aya mun jadi ustaz sadaya ieu atuh meureun ngawuruk teh malah anu Bandungan lah. Urang teh bisa ngaji kitu mah kitabna aya gitu kan. Takwa Allah teh dibagi-bagi. Aya nu bagian janten pengusaha, aya nu fokus di kepemerintahan sapertos paku, aya nu fokus nguruskeun masjid sapertos ayeuna Bapak Ketua DKM, aya nu nguruskeun pamuda sapertos ieu nu ngarora gitu kan, para ustad-ustad muda. Takwa Allah teh dibagi-bagi sesuai ayeuna naon bagianna masing-masing, tapi nu paling utama modalna naon? Iman sareng takwa. Sok gitu kan, terutama ini anak-anak santri yang sekarang ikut pesantren kilat ya gitu kan. Kenapa disebut pesantren kilat? Kapan ngaji nak rasa kedap sakerejep siga kilatnya 10 hari beres gitu kan. Alhamdulillah. Nah, maka pendidikan ini harus dilanjutkan, harus naon cenah? Dilanjutkan. Jadi ke Sawal semuanya kembali ke madrasahnya masing-masing. Siap semuanya, siap? Awas pokoknya mangke dikontrol ya. Gitu kan, dikontrol ka dieu ka desa heuleut. Gitu kan, betul tuh janjina ya. Para santri melanjutkan pendidikan anak. Naon margina yang menjadi kebanggaan hoyong kuat iman hoyong kokoh sing rajin ka masjid. Sok sabangor-bangorna jalmi gitu kan, sagoplah-goplahna jalmi ketika ayeuna sadar nuju di masjid pasti rada berkurang kegoplahanna teh. Terus deh nya ayeuna mah kanda musimna di masjid gitu kan, sagado oprek ayeuna mah ngabuburitna nongkrong di masjid ada banyak. Nah nongkrong tapi minimal ketika ayeuna urang nongkrong di masjid mah urang teh menyadari oh bahwa ieu teh masjid, dugi ka ayeuna pada melan urang teh kelakuan urang teh terkontrol dan menyadari naon tempatna masjid, tempat anu mulia. Maka ketika jalmi sumpi ka masjid disadari atau tidak maka grafik imannya naik, imana tambih kuat. Nu kadua benteng orang beriman itu adalah Al-Quran. Naon cenah? Al-Quran.
sok sing rajin maos Al-Qur'an, upami ayeuna santri sing rajin belajar Al-Qur'an. Sok komo ayeuna Al-Qur'an didalami gitu kan. Kemudian ayeuna engke mengkaji kitab-kitab nu sanesna. Alhamdulillah kamari pakulu gitu kan waktos abdi ngajurian lomba MTK musabakoh qiraatul kutub tingkat kecamatan Leuwi Munding di Desa Rajawangi. Alhamdulillah juara pertama nanti ti heuleutnya. Alhamdulillah Pak Bu. Gitu kan ti heuleut tah istrinya. Nah, alhamdulillah. Tah itu kedah naon ditingkatkeun. Gitu kan. Ayeuna kos katingali rempeg gitu kan ayeuna pengayomna aya, penyumbang danana aya, kantun ngamaksimalkeun. Engke Sawal madrasah rame kendi. Siap semuanya siap? Bapak-bapakna siap henteu? Oh harus siap. Nyetak kurang kali solet teh kalah kompak, Pak. Imam murah kali didorong ayo gitu kan. Didorong mah ari urang teu ngadukung. Wah itu harus kompak. Anak ayeuna harus siap, orang tua juga harus siap. Siap naon? Siap berkorban. Korban harta, korban perasaan. Sok masantrenkeun murang kali teh butuh pengorbanan. Komo ari santri mah sok kacarioskeun sok pararuduk cenah. Wartosna teh leres da. Alhamdulillah teman wudu mah wudu gue aya sehat mah sehat leres. Itu kan ngan biasana cenah mun masantren sok naon? Sok kudu eta teh sok bergejolak Pak manah teh. Duh ieu ningali putra asa teu tega. Cenangna meuni hararejo kitu kan siga batu akik. Dina ramo-ramona teh hararejo tah eta teh perang. Jiwa urang teh ieu teh lanjut masantren teh atawa cabut wae murang kali teh da karunya. Tah dina kondisi nu eta sepuh harus rela berkorban. Siap semuanya siap? Nah, jadi murang kalihna kedah siap, sepuh lagi kedah siap. Mudah-mudahan desa heuleut tambih-tambih majeng, tambih-tambih religius. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nu katilu benteng ayeuna supaya iman tetap kokoh teh adalah lewat zikrullah. Rajin zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi sabarata kuncina teh? Tilu, hiji sing rajin ka masjid, dua sing rajin maos Al-Qur'an, nu katilu sing rajin zikrullah. Insyaallah ketika ayeuna iman kuat maka bakal muncul buah-buah tina iman. Naon ayeuna muncul ayeuna nu muncul tina iman nu kahiji buahna teh adalah semangka. Naon cenah buah nu kahiji? Terang semangka teh. Semangka ayeuna musim kan es campur pakai semangka seger untung ayeuna mata tos buka kabita ge tiasa langsung ngaregot pami aya mah gitu kan. Nah semangka naon semangka teh singkatan semangat bekerja karena Allah. Naon cenah semangka teh? Semangat bekerja karena Allah. Eta buah nu kahiji. Nu kadua buahna teh sirsak. Terang sirsak teu? Naon cik sirsak? Naon sirsak? Awas patu kerjeun duren sirsak. Itu kan sirsak. Sirsak itu singkatan dari silaturahmi sambungkan yang retak. Naon cenah? Tuh kata larda silaturahmi sambungkan yang retak. Nu katilu buah iman teh jeruk. Naon cenah? Jeruk tahu jeruk? Jeruk teh jauhi perbuatan buruk. Nah, itu iman mah jauhan. Nu ka sabaraha? Nu ka opat buah tina iman teh adalah apel. Naon cenah? Apel. Gitu kan? Naon apel teh? Amalkan isi kandungan Al-Qur'an.
mudah-mudahan urang sadayana masuk karena kelompok jalmi-jalmi nu beriman nu kadituna urang kenging pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu nu tiasa didugikeun kirang langkungna hapunten anu kasuhun utami ka para sepuh sadayana abdi ieu sanes mapatahan Mojahid Kamri, para bapak ibu sadayana dan merimatos jaragoan Mojahid gitu kan. Ieu mah etang-etang sharing utami nama abdi mah ieu mah curhat ka murang kalih gitu kan. Margi ieu kan utamina acara naon, acara murang kali urang. Mudah-mudahan kapayuna murang kali tambih semangat dina belajarna dugi ka terwujud urang gaduh putra putri anu solih solihah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu tiasa jugikeun kirang langkungna hapunten anu kasuhun. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.